Nabi Adam alaihi salatu wassalam teh Abul Bashar, nenek moyang kabeh jelemaknya nya. Nabi Adam teh kitu nya, secara zahir Abul Bashar nya, tapi Nabi urang mah Abul Khalqi, nenek moyangna sakabeh makhluk. Mun ditanya eueuh pelajaranana di sekolah, warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi manna alayna wa ala al-mu'minin bal wa ala al-alamin binabiyihi wa rasulihi wa habibihi wa khalilihi wa safiyihi wa kalimihi sayyidil awwalin wal akhirin imamil anbiya wal mursalin wal malaikati ajma'in insani aynil wujud was sabab fi kulli mawjud wa fi kulli khair wa fi kulli mahmud sahibil liwa'il ma'kud wal hawdil mawrud wal maqamil mahmud wa imamir ruk'a'is sujud wa afdali kulli maulud sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'du faya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun hadirin hadirat para jamaah anu kalintang dicintaina anu kalintang dimulyakeunana anu kalintang diduakeunana anu kalintang diharepkeun pisan duana wabil khusus para ulama, para ustaz, para da'i, para santri, para ahli majlis ta'lim, para ahli masjid anu sadayana kalintang dimulyakeunana ku pribados. Tehilap aparatur pemerintahan daerah wabil khusus Bapak Kepala Desa anu ngiring hadir dina ieu gempang anu mulia pacecep oge rengrenganna perangkat desa anu kalintang dihormati khususna pisan para panitia penyelenggara ieu acara anu kacida mulyana keluarga besar Masjid Al-Barokah. Masyarakat nyalinung. Pemudana pemudina sadayana. Anu mana pribados sareng urang sadayana anu ngiring hadir anu ngiring ngupingkeun patut bersyukur hakikatna ka Allah Ta'ala
syariatna ka para panitia atas amalan-amalan oge pengorbanan-pengorbanan perjuangan dina ngawujudkeun ieu acara anu mulia dina raraga urang sadayana ngagungkeun miemut mengenal mengenalkeun ngenalkeun ka nu sanesna tentang keagungan Nabi urang sadaya junjunan alam Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tiwit diciptakeun mantenanana sebagai cahaya anu kacida diagungkeunana kacida dicintaina ku Allah jalla jalaluhu wahdah. Lajeng diciptakeunana ruh mantenanana anu pangawal-awalna. Lajeng diciptakeunana jasad mantenanana dirupi ku Allah kalawan rupi jalmi anu sampurna. Dina rahim nu janten ibuna yakni Sayyidatuna Aminah radhiyallahu taala anha. Lajeng dilebetkeunana ruh kana jasad dina jasad Nabi urang sadaya Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Bersemayamna ieu ruh sareng jasad dina salapan sasih numutkeun kaol anu langkung kiat. Lajeng kelahiran mantenanana di alam dunia ieu anu mana teu aya deui pangagung-agungna kelahiran pangagung-agungna nu dilahirkeun pangagung-agungna nu diciptakeun pangagung-agungna anu diutus ku Allah. Kajabi Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anu tanda-tanda keagungan kelahiran Nabi urang sadayana ku Allah subhanahu wa ta'ala parantos di ebrehkeun ku Allah parantos di publikasikeun di alam anu awal. Allah subhanahu wa ta'ala parantos mampang jenengan Nabi urang sadaya Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam tertulis dina tihang-tihang karaton Allah. Begitu Allah nyiptakeun karaton Allah yakni Arsyur Rahman, maka sadaya tihang-tihang karaton Allah ternyata tertulis di dinya La ilaha illallah. Lajeng di
digandengkeun, disandingkeun kana jenengan Allah, jenengan Nabi urang Muhammadun Rasulullah. Jenten Muhammad utusan Allah, jenengan Muhammad digandengkeun kana jenengan Allah. Muhammad utusan Allah parantos terpangpang. Timimiti aras didamel. Nabi Adam teu acan muntruk-muntruk acan. Lajeng dina jasad para malaikat sadayana terpampang aya seratan jenengan Nabi urang Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sadaya malaikat. Piraku malaikat teu maca selawat. Salalamina. Sadaya malaikat tiwit diciptakeun ku Allah dugi ka diabadikeun ku Allah. Para malaikat sadayana pada selawat ka Nabi urang sadaya, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah nu masihan terang ka urang melalui Nabi urang. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Saestuna Allah wa malaikatahu sareng sakabeh malaikatna yusalluna 'alan nabi, eta pada selawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu, he sakur hamba-hamba nu ariman, rek jelema, rek bangsa jin, alladzina amanu. Ngaranu ariman sadayana. Hamba-hamba nu ariman, termasuk nu ariman teh saha? Termasuk ahli surga. Widadari, widadari, wildan, wildan, arariman sadayana. Ya ayyuhalladzina amanu, he hamba-hamba nu ariman. Urang sok nerjemahkeun jalma-jalma. Kedah urang mah nyarita dina alam kamanusaan we. Da ari alladzina amanu mah lain jalma-jalma wungkul jang. Malaikat ge alladzina amanu. Ya. Bangsa jin nu iman nya alladzina amanu. Kabehana. Kaasup dina umumna khitab Allah ieu. Ya ayyuhalladzina amanu, he hamba-hamba anu arariman. Sallu, kudu maca selawat aranyeun kabeh. Alaihi ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasallimu jeung kudu maca salam aranyeun kabeh. Kudu uluk salam. Okay. Ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tasliman kalawan solawat salam anusa bener-benerna. Dibuang solatana. Ya. Dimunculkan taslimana. Ngalap cukup. Padahal makna nama solatan watas lima. Tegesna solu solatan, kudu maca salawat aranyen kabeh ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Solatan kalawan salawat nu sabener-benerna. Okay. Kitu asal nama maknana teh. Ieu ngaranna masdar naon?
taukid. Ditaukidan artinya ari maca shalawat tong sok cebleh. Kan? Ari maca shalawat ulah ceb apa urang dia bahasa cebleh. Naon atunya ai cebleh? Jadi lula lelel gitu. Lain cade lula lelel begitu. Serius begitulah. Seteu serius, kumaha teu serius teh kitu ningan. Itu ke mana bari lak-lak-lak gitu gitu ya. Nah. Sekali, dua kali, lima kali geus ngacai. Kan? 10 kali 20 kali mah geus asup ka alam mimpi. Nah. Ari masdar taukid teh keur naukidan parentah. Sallu kudu maca shalawat aranjeun kabeh ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salatan kitu asalna kalawan shalawat nu sabener-benerna. Sing bener maca shalawat teh kitu. Sing loba maca shalawat kedah sabaraha abdi shalawat kitu. Saloba-lobana we. Apan solatan, selu solatan, kan? Abi itu solawat teh bari diuk kungkul, solawat mas bari diuk, bari nangtung, bari ngagoler, kan? Seripu di mana ke seripu, bari ngagoler. Keur kumaha bae, nah di mana make bisa nyaho solawat kudu dina sakabeh tingkah apan iya ayah solatan, selu solatan. Ya, make masdar taukid dia. Wasallimu jeung kudu maca salam aranyen kabeh ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tasliman kalawan maca salam anu sabener-benerna nu saloba-lobana. Ulah asaloba teuing maca ya Nabi salamu alaika. Oke. Okay. Ulah loba asa loba teuing marhaba mineng poe kamari marhaba ayeuna marhaba deui isuk marhaba deui marhaba deui sapoe sakali marhaba sabab mun urang salam ka nabi shalawat ka nabi beurang wungkul ya najan unggal poe beurang wungkul teu kaasup kana solatan teu kaasup kana tasliman. Ya. Teu kaasup kana shalawat salam anu sabener-benerna. Tambahan peuting dah da teu sapeuting kabeh. Teu. Kan? Namini dilalila teuing, namini mineng-mineng teuing kitu marhaba teh. Ai marhaba teh naon lain shalawat salam ka nabi? Nah, ari maneh teu nyaho. Pangeran parentah ka urang sadayana kudu shalawat salam ka nabi nu sabener-benerna nu saloba-lobana sehingga pangeran nganggo masdar taukid henteu cukup ku parentah sallu wungkul teu cukup ku parentah wasallimu wungkul tapi di jerona aya shalatan cirina aya taslima. Jadi sholat, sholatan wa taslima, sholawat, salam, anu sebener-benerna. Berang sing tinuhku sholawat, salam, peting sing tinuhku sholawat, salam. Yeah. Bari nangtung sing tinuhku sholawat, salam, bari lempang sing tinuhku sholawat, salam, bari diuk sing tinuhku sholawat, salam, bari ngagoler sing tinuhku sholawat, salam, bari masak sing tinuhku sholawat, salam. Tuh, bari gawe, bari ngaramet, bari macul, bari ngojek, bari nyupiran, bari ngantor, sing tinuh ku shalawat. Nah, ieu mana anu difaham. Ya, mafhumna tina eta aya. Oh, tasliman, tegesna sholatan wa taslim.
Urang katingal didinya. Para malaikat innallaha wa malaikatahu yusallu. Di dia ku urang katingal innallaha saestuna Allah subhanahu wa ta'ala shalawat ka nabi urang. Emot. Wa malaikatahu sareng sadaya para malaikat shalawat ka nabi urang. Yang upama para malaikat uninga Allah solawat pasti solawat. Upama para malaikat uninga Allah Ta'ala cinta ke seseorang pasti bakal ngilu cinta. Upama para malaikat uninga Allah Ta'ala benci ke seseorang pasti bakal benci. Para malaikat menyesuaikan, ya. Kumaha Allah. Maka dina eta ayat innallaha wa malaikatahu, ya. Artinya tanpa diparentah beda jeung mukminin. Mukminin mah ya ayyuhalladzina amanu sallu aya parentahan, gitu kan? Ari malaikat mah hideung. Kumargi uninga yen Allah subhanahu wa ta'ala salawat ka nabi urang sallallahu alaihi wasallam, maka brengweh kabeh malaikat di sakabeh pajajahan alam semesta teliren sadayana salawat ka nabi urang. Teliren sadayana moal aya hiji malaikat nu diciptakeun ku Allah, imma malaikat nu pangpayuna diciptakeun wa imma malaikat nu pangpangkerna diciptakeun, angin tingawitan diciptakeun, sadayana pada shalawat ka nabi urang sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba ari jumlah malaikat, jumlah jelema dihijikeun jeung jumlah jin hijikeun jeung jumlah sato hewan hijikeun jeung jumlah setan kabehanana, ah teu tai kukuna dibandingkeun kana jumlah malaikat. Coba nabi urang sadayana mun teu disolawatan ku urang ku bangsa jelema, ya, disolawatan ku malaikat tungkul geus beunghar. Geus beunghar nabi urang. Moal butuhkeun ku shalawat urang ku mau bari nunutan bari ngadahdir mah. Ya. Allahumma. Ya. Malaikat moal-moal aya nunutan mah. Malaikat rek nunutan. Malaikat rek ngadahdir. Ya. Dek butuhkeun ku shalawat urang. Nabi urang bari sadaya malaikat shalawat ka mantenanana. Nah tu geuning urang diparentah, apan ameh urang menang, ameh urang menang kauntungan. Maka urang kudu digawe, shalawate gawe urang. Lamun teu gawe moal menang gaji gitu, moal menang kauntungan. Matak diparentah ku pangeran. Meh naon, meh jadi kaun, meh jadi kauntungan urang. Lain kauntungan kanggo Kanjeng Nabi Muhammad lain. Dan nabi urang mah disolawatan ku pangeran geus cukup. Na aya anu bisa nyaruaan solawat pangeran? Jawab. Tong hees atuh. Aya nu bisa nyaruaan shalawat pangeran? Jelema shalawat, jin shalawat, malaikat shalawat, pangeran shalawat.
sakabeh makhluk, kabeh makhluk salawat ka Nabi urang teureun-eureun teu mimiti diciptakeun nepi ka kaabadian. Mun dihijikeun kabehanana bandingkeun jeung salawatna pangeran rek bisa dibandingan moal. Ciga kumaha eta agungna Nabi urang. Dadak teh aya anu ngomong kieu Nabi Muhammad saroe jeung urang goblok sih. Kan? Sadat teuing kayaknya. Eta ngomong lalawara teh. Ya. Nabi Muhammad disaruakeun jeung si A, disaruakeun jeung si B, komo si A si B dianggap leuwih alus tibatan Nabi Muhammad. Ulululululul. Masya Allah. Jadi salawat urang ka Nabi urang mah sanes bade ngabeungharkeun Nabi urang, dek ngabeungharkeun saha? Urang. Mun urang hayang beunghar ku ganjaran, hayang beunghar ku barokah, hayang beunghar ku rahmat, hayang beunghar ku ijabah, hayang beunghar ku anugerah pangeran. Cing loba we salawat. Yeah. Cing loba salawat. Beuki loba salawat, beuki beunghar. Lain dek ngabeunghargeun Nabi, ngabeunghargeun urang. Dan Nabi mah ku Allah teh didamel sumberna salawat. Sumberna rahmat, ai salawat teh naon? Rahmat, salawat. Ai urang teu nguping Nabi urang teh wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin sanes jadi rahmat ka sakabeh alam cenah. Leres teu? Sok kuping. Nabi urang teh janten rahmat ka sakabeh alam, sakabeh alam teh sakabeh makhluk. Tegesna teu aya hiji pun makhluk ciptaan Allah anging meunang rahmat ti Nabi urang. Tah hartina illa rahmatan lil alamin. Kabeh ciptaan Allah, kabeh makhluk Allah, kabeh alam nu diciptakeun ku Allah jeung pangeusina kabehanana, kabeh pada meunang rahmat ti Nabi urang sadayana. Tah ieu hartina wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Coba jadi sumber rahmat ka sakabeh ciptaan Allah rek butuhkeun ku salawat urang. Moal nu matak dawuhan Syekh Nawawi Banten maknana Allahumma sholli teh gitu kan lain kieu ya Allah mugi Gusti ngalimpahkeun shalawat ngalimpahkeun rahmat ulah kitu tapi ya Allah mugi Gusti nambih-nambih rahmat ya. Hayu urang sok asa aluseuh eta lamun mencurahkan kitu lainnya mencurah limpahkan asa alus kitu urang da anu buruh butuh kucurah limpah mah urang ai Nabi urang kumah apan sumberna Nabi urang ya kan apan kabeh alam semesta ge meunang rahmat teh lain ti Nabi urang pantep didawuhkeun ku Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin kami teu ngutus hidup ku Muhammad angin hidup teh jadi rahmat ka sakabeh alam nuku kami diciptakeun sok pikir ku urang ya butuhkeun ku salawat urang teu ai Nabi urang naon pan urang nu butuh ku salawat ge ngan urang moal meunang salawat gitu kan lamun urang teu salawat heula ka Nabi urang ceuk basa kolot mah nepak cai malar ceret ku urang teh tepak cai butuh naonana ditepak cai teh butuh ceretna gitu kan urang salawat ka Nabi sing inget gitu kan sanes Nabi nu butuhkeun ku rahmat tina doa urang sanes tapi urang anu butuh rahmat sebab Nabi teh sumberna
Sakabeh alam semesta kenging rahmatna tisah di nabi urang. Nabi urang teh didamel wasilah pelantara ku Allah satu-satuna pintu. Satu-satuna pintu. Ingat. Nabi urang teh satu-satuna pintu di mana Allah Subhanahu wa taala maparinkeun rahmat ka sakabeh ciptaanana melalui pintu nabi urang. Segala kasayan ti Allah jalla jalaluhu wahda anu ku Allah dipaparinkeun ka makhlukna pasti ku Allah dilewatkeun melalui nabi urang. Sadayana ibadah makhluk anu dugi ka pangeran pasti kudu melalui ieu pintu nabi urang. Lumatak syahadat ka nabi urang mah geus aya ti jaman Nabi Adam. Cenghemut. Matak para malaikat salawat ka nabi urang teh kitu. Sadaya para nabi, sadaya para rasul sareng umat-umatna syahadat ieu. Biasanya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sabab moal diterima ibadahna siapapun. Ingat mun teu melalui pintu nabi urang sadayana walaupun nabi urangna teu acan diciptakeun di muka bumi naonana jasmanina ruhanina mah pangpayuna kan. Asal usul penciptaan nabi urang mah malah pangpayuna pisan sateu acan alam semesta diciptakeun. Yeuh. Memeh alam semesta diciptakeun teh nu aya teh pangeran we hungkul. Allah we hungkul. Nyalira. Begitu Allah Subhanahu wa taala ngadamel cahaya nabi urang tina nurna Allah anu teu bisa diserupakeun kana nurna makhluk, nah maka tidinya jangelek we aya cahaya anu paling pertama nyaeta cahaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka nu aya jadi duaan. Hiji ayat kholik, dua ayat makhluk. Saha makhluk harita nu aya nu pangpayuna? Cahaya nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad. Jadi saha atu anu pangpayuna makrifat ka Allah? Nabi urang. Saha anu pangpayuna uninga ka Allah? Nabi urang. Anu pangpayuna anu cinta ka Allah nu ngagungkeun Allah nabi urang. Anu pangpayuna nasbih ka Allah nabi urang. Anu pangpayuna mukalamah kan tuh dadau sareng Allah jalla jalaluhu wahda nabi urang can aya sasahaja. Teu aya makhluk anu pernah paduduaan sareng pangeran angin nabi urang. Catet teh urang. Ya. Catet teh urang. Tos kitu neme we Allah ngadamel alam semesta timimiti makhluk anu baheula nepi ka eueuh tungtungna tina cahaya nabi urang bahanna teh. Ya, matak mual aya di hiji butir ciptaan Allah angin pasti didinya aya asma nabi urang sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nya Nabi Adam alaihi salatu wasalam teh abul bashar nenek moyang kabeh jelema nya Nabi Adam teh kitu nya secara zahir abul bashar nya tapi nabi urang mah abul khalqi
nenek moyangna sakabeh makhluk. Mun ditanya, eueuh pelajaranana di sekolah. Siapa nenek moyang manusia? Nabi Adam. Aya eta mah. Tapi pertanyaan nu ieu can mangih pribados dina buku di sekolah. Siapa nenek moyang makhluk? Kan? Nenek moyang makhluk adalah Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabi urang disebatkan Nuril Anwar, cahyaning kabeh cahaya. Kabeh cahaya lahirna tina cahaya anu hiji eta. Wasirril Asror, rahasia ning sakabeh rahasia. Ieu teh ciptaan Allah teh kabehanana pinuh ku rahasia kabehanana ge. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Dan sia-sia pinuh ku rahasia kabeh ciptaan pangeran. Lamun bae ieu kemang ieu, kan? Selembar di pikiran ku jelema rahasia nu terkandung di jerona nepi ka poe kiamah. Beak umur urang. Moal kapangih rahasiana angin saeutik. Kan? Tina selembarna. Sementara sakabeh ciptaan Allah dipinuhan ku Allah ku rahasia. Tapi sing inget, ku sabab sakabeh ia ciptaan Allah didamel tina nur, tina cahaya Nabi urang Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ingat, maka eta dina sakabeh ciptaan Allah, kan? Bersemayam rahasia ieu anu lahir tina hiji sir, yakni hiji rahasia nu paling awal, yakni cahaya Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cik siga kumaha hebatna eta Nabi urang disebat wasirril as. Sok apal salawat eta, salawat Nuril Anwar teh ya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, macana Nuril Anwar wasirril asrar wa tiryakil naon tiryakil aghyar. Nabi urang teh janten ruqyah, pan ayeuna mah geus ilahar bahasa ruqyah, diruqyah cenah diruqyah ya. Itu nu boga panyakit diruqyah cenah kitu. Penyakit naon bae diruqyah, meh naon meh cageur kitu leun. Nah ruqyah na aghyar, naon aghyar? Sakabeh makhluk. Nabi urang teh ruqyah na sakabeh makhluk, kan? Wa miftahi babil yasar, Nabi urang teh kuncina pintu kagampangan. Ku nusok maca salawat ieu sing paham dah ya tentang Nabi urang sadayana Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sing paham. Siga kumaha cik agung. Siga kumaha agungna? Moal kabayang-bayang acan moal. Agungna Nabi urang Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kembali kanu tadi dina jasad malaikat sadayana aya jenengan Nabi urang Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Di surga ternyata timimiti surga didamel, gerbang-gerbang surga, tenda-tenda surga, kubah-kubah surga, dang daunan surga tertuliskan jenengan Nabi urang Muhammad nu memancarkan cahaya di surga jadi indah. Masya Allah. Naon seratan Sayyiduna Muhammad, kaligrafi eta Muhammad. Ternyata bidadari-bidadari surga dina dada-dadana didinya bercahaya. Aya tato anu bercahaya
sehingga jadi indah na luar biasa. Naon eta tato teh? Muhammad. Ditaar-taar sato-sato hewan surga. Dirinya tertulis tato anu memancarkan cahaya. Naon teh nu tertulis teh? Muhammad. Masya Allah. Cik-cika gitu agung lagi. Jika gitu agungna oge. Arasna Allah nu ngaliputan sakabeh makhluk Allah, sakabeh ciptaan Allah, sakabeh alam, arasna Allah di tiang-tiangna. Bayangkeun ku urang nu tertulis teh hanya jenengan Allah sareng jenengan satu-satuna ciptaan Allah, makhluk Allah, saha Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik. Dek aya anu wani ngabandingkeun ka nabi urang, pantar urang, tong pantar urang, pantar kabeh rasul, kabeh nabi. Dek kumaha dibandingkeun sareng nabi urang? Sadaya malaikat rek kumaha dibandingkeun sareng nabi urang? Kan? Da siga kitu nabi urang teh geuningan. Geuningan sadayana malaikat teh iman ka nabi urang. Cinta ngagungkeun ka nabi urang. Para malaikat diwit diciptakeun hideung breng saralawat ka nabi urang. Masya Allah. Sadaya para rasul, sadaya umat-umat para sunuti payun diambil perjanjian ku Allah. Tingali dina Quran, dina ayat wa id akhadallahu mitsaqan nabiyina. Didinya dieceskeun, dijelaskeun, kabeh diambil perjanjian ku Allah, sadaya para rasul, sadaya para nabi sareng umat-umatna kudu iman nu sabener-benerna jeung kudu bumela nu sabener-benerna ka Kangjeung Nabi Muhammad. Ai nabina atos aya jasadna teu acan harita, teu acan imanna mah tos dipai. Para rasul jeung umatna baheula imanna mah geus dipaya. Nu meuwi ku Allah dibolehkeurkeun ku Allah taala kalakuan Yahudi. Murukan rek bisa nyumput, teu bisa. Dawuhan Allah, ya'rifunahu kama ya'rifuna ya'rifunahu. Kumaha cenah? Kama ya'rifuna abna ya'rifu. Kumaha? Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna ahu. Maranehanana nyahokna ka nabi urang teh ciga nyarahokna maranehanana ka anak sorangan. Pan aing nyahok ka anak sorangan mah indung nyahok ka anak sorangan, ceuk paribasana kana tai ngora-ngorana nyahok. Dina awak urang dina awak anak urang aya karangan pelebah anu nyahokeun indungna. Nyahun inungna. Tah nyarahona urang Yahudi ka nabi urang teh, kan? Siga nyahona inung bapana kanu jadi anak. Hartina orang Yahudi tiba lagi, ah nyaho pisan. Karena keagungan, karena sifatan-sifatan, karena keistimewaan nabi akhir zaman teh nyaho pisan. Kan kitu we kersana pangeran. Geuning iblis oge engko nyaho ke pangeran tapi bedegong ke pangeran. Kitu we kersana pangeran. Jadi kan? Iblis sakitu kurang kumaha? Iblis mah nyahoeun ka narakana oge. Nyahoeun ka surgana oge, gitu kan? Tapi kan dibere teu sieun ku pangeran teh di. Kitu ku neraka. Make jeung wani bedegong ke pangeran kitu. Bari nyaho kana narakana. Tah, urang Yahudi bari nyaho ka nabi urang teh nyaho persis siga inung kanu jadi anakna nyaho persis. Tapi palamma ja'ahum ma'arafu kafaru bihi, begitu jangelek sumping lahir Kangjeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu geus dikanyahokeun persis teh aku maranehanna tiba heula keneh dak dumadak ari geus datang mah
make jeng kufur, make jeng ingkar ka nabi urang sadayana. Falaknatullahi alal kafirin, maka laknat Allah pasti tumiba ka jalma-jalma anu kufur, anu kafir. Na'udzubillahi min dzalik, tsumma na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Tah kitu. Ka hartos henteu ceuk. Sing tarik jawabna. Meh teu katingali teuing we nunutanana. Ya, ka harti akan tuh, tarik. Masing nunutan ke palebah ditanya mah ngajawab heula we. Ka harti ceuk. Tah kitu. Oh, gitu. Tak urang teh ieu teh keur ngagungkeun mantenanana sanes. Tak urang sing sing eces heulaanan ieu. Sing eces heula sabab nyarioskeun nabi urang mah panjang. Lega teh eueuh tungtungna panjangna. Legana teh eueuh tungtungna nyarioskeun kaagungan nabi urang mah. Ngan urang sing nyaho heula dasar-dasarna. Sing nyaho heula asal usulna. Isi tijalikeuh. Ari muludan teu harti teh loba anu akhirna teh jadi anti kana muludan, padahal baheulana mah osok muludan. Ya, ujung-ujung caritana geureun muludan teh. Naon sababna? Pan teu harti kana dimuludkeunana. Jadi ngartina teh heueuh. Uing teh masak we ribu. Keluar duit gede gitu. Heueuh riweuh. Teu hees, gitu kan? Teu hati kana dimuludkeunana mah. Tara jol we paham anyar. Ya, kacape-cape maneh. Contohna ti Rasul. Kitu. Bid'ah nu kitu teh. Bid'ah teh dolalah, sasar, sasar teh di neraka, nya cape, nya rugi. Dicebur maneh teh kalah kana neraka. Ih. Ih, cek manehna teh. Bener euy kitu. Heeh, kitu. Ih, jul iya eureun geus moal muludan geus kitu mun. Tuluy we nuding ka tukang muludan eh ahli neraka. Kajenting ka para ulama, kajenting para wali, malah karuhuna sorangan loba anu ulama-ulama badag. Ulama-ulama ageng gitu kan? Ai teu hargi kana dimuludkeun mah. Kan? Ukur karasa capena unggul muludan teu harti kana dimuludkeun. Teu nyaho kana hargana anu dimuludkeun. Duh. Nepi ka wani nuding tah ka karuhuna sorangan ahli neraka. Salam dunya dituding ahli neraka aja. Sementara nu tukang muludan teh salam dunya. Da ayeuna mah jaman medsos, ayeuna mah. Nah teu katingali di negara mana bae maruludan. Pan anu tara muludan anti muludan mah sekelumit pisan, pisan saeutikna teh. Heuk rurat-reret atuh kadinya, ya. Rurat-reret. Sok melalui YouTube, melalui gitu dah, ya, media sosial. Rurat-reret kayaknya. Ulah cek hiji ustad we pedah lalajo dina TV nya. Lalajo dina TV kieu, dina TV. Oh, cek ustad eta cenah muludan itu tidak ada dasar Quran hadisnya, tidak ada contohnya. Itu adalah bid'ah dolalah. Ya. Jadi melakukan hal itu bisa jadi ahli neraka. Nah, ari si lain atuh neuleuh teh ka dinya we wungkul. Teu rurat-reret atuh ka ditu ka dieu garapek. Tingali ari pek teh salam dunya ti masjid pipi ka magrib tukang muludan wungkul. Si eta anu teu muludan oge. Maneh rek milu ka si eta, teu kan? Tuh nu tukang muludan teu ka itu. Dek dituding ahli neraka. Hegereret ke indung bapak mane, ke aki nini mane, ke karuhun mane. Pak tukang muludan kebehana ge. Dek dituding ku silaing ahli neraka. Nah silaing teh teu ieu teh minikan naker-naker teuing.
Dan cik sia teh gerah mikir, gerah sadar sia, dikuyuk sia gerah. Manis sia, manis sia. Tuh, kudu diruqyah sia, kitu. Nepi ka salam dunya dituding ahli neraka mah sia. Karuhun sorangan dituding ahli neraka. Para ulama anu kaliber internasional, anu tukang muludan oge ya. Manya Imam Jalaluddin tukang dina tafsirna, Masya Allah. Imam Jalaluddin Asyuyuti nu ngadamel tafsir teh. Ngadamel kitab khusus bab muludan, Masya Allah. Imam Ibnu Katsir wae, Imam Ibnu Katsir ngadamel kitab Al-Bidayah wa Nihayah. Komenna teh sakitu saena tentang muludan teh lain. Padahal eta teh ahli tafsir eta teh. Ai si ahli dahdir kumaha? Deg-deg teh nyebutkeun nusok muludan ahli neraka. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Heudeuh eueuh dalilna. Kabehna kudu berdasar dalilna. Lain eueuh dalil atuh sia ngomong teh. Ku sia teu kapangih dalilna kitu. Ku aing teu kapangih dalilna kitu lain nyebut eueuh. Lamun nyebut eueuh tas sia teh geus gedebul bisa nya. Beda. Aya eueuh, aya teu kapangih lain deui. Kajeun teuing dina digegel ku huntu si lain, ai si lain poho mah padudan teh anggere teu kapangih deuleuh. Teu seutik anu make kacamata, neangan kacamata bari dipake. Teu seutik anu neangan HP, HP dicecekel. Bener henteu? Aki-aki neangan padudan bari digegel ngomongna geus jelas kan? Nuduhkeun yen padudan teh aya dina huntuna, ka mana padudan aki oh. Ya bari digegel tuh nya dari teka tenyo mah kitu teka tenyo dalilna padahal sakitu deet geus teu kudu make dalil teu kudu make dalil teu kudu manya kaagungan rasul kudu make dalil. Ayeuna ka urang direk nanyakeun, ieu teh keur acara naon ye? Mak, nuju ngaya, nuju acara naon urang teh aneprok teh, Mak? Acara muludan. Cing rek naroskeun. Ari anu didongengkeun ku mubalik teh saha, Mak? Ari anu di sebatan kaagunganana, kaistimewaanana, kaunggulanana, keterpujianana, gitu kan? Kesempurnaanana saha, Mak? Jadi anu keur diinget ku sararea dipeling ku sarate saha? Anu keur dikupingkeun dongeng kaamulyaanana teh saha? Nabi Muhammad. Jadi sararea hadir teh dina acara muludan karena eta? Karena eta, karena eta? Nah. Tah cik ayeuna rek nanyakeun. Mungkin teu jelema anu akalna waras ngaku umat Islam, ngaku iman ka Allah ka Rasul, tuluy nuding yen lamun urang inget ka Kangjeng Nabi Muhammad, mun ngadengekeun dongeng tentang Kangjeng Nabi Muhammad, lamun ngadongeng-dongeng tentang Kangjeng Nabi Muhammad, lamun nganyahokeun tentang keagungan Nabi Muhammad, eta teh jadi bid'ah dolalah eusi neraka, mungkin teu. Mal mungkin. Nah, sia. TV dilalajoan, film anu jijieunan. Kitu. Dipikir, diinget, dihafal, direkam. Nah, sia mah teh nyebut bid'ah dolalah. Plak, plak, gapleh, catur. Heureuy, mikiran dunya. Tuhan, nah teu disebutkeun bid'ah maneh. Hah? Manyari ngadongengkeun rasul jadi bidah. Ngadengengkeun dongeng rasul jadi bidah, aing ngadongengkeun dongeng si Rawing teu bidah. Ngadongengkeun si Andi Jago Tutugan teu bidah henteu. Begitu ngadongengkeun rasul jadi bidah. Begitu pikiran hate dipake emut ka rasul jadi bidah. Begitu dipake celi ngadengengkeun tentang keagungan rasul jadi bidah. Reka harti moal. Tong di hadisan tong. Manya, manya, asapiraku.
kahirupan jelema berang jeung beting pikiran dunya. Ngoprek HP, ningalian YouTube, film siasi, pe dongeng siasi, pe ngomongkeun situ sia dan sebagainya. Eueun nu ngarasa bidah dolala, eueun nu hukuman ustadna ke beki. Nu tukang ngabidahkeun muludanna ke beki, ieu ya, bisa yang apa? Aib begitu rek ngadongingkeun Rasul jelema diajak ngariung sida ngadenge tentang Rasulna sorangan. Derek-dek. Didinya make jeung aya pertanyaan, mana hadisna? Pirang ku teu kelo mah sia teh kehe. Teu kitu bibasana teh kitu meureun nya, mah rada ngarti, rada beunta gitu kan. Aing sia kumaha geus kelo teh karena karena teuing sia teh. Teu lieur mah sia teh. Disebut sia anti Nabi Muhammad asa piraku da sia teh. Kan keujeung ngorolang Quran hadis sagala rupa. Maka yang disebut ustadku batur segala rupa asapiraku komunumun ngaku cinta ka Nabi Muhammad asapiraku maka yang nyebut bid'ah ya tenu ngariung teh ya ker inget ka Nabi Muhammad maknya maka bid'ah ker ngadengi kendongeng kangjeng Nabi Muhammad piraku bid'ah mubalikna ker ngadongengken keagungan Nabi Muhammad piraku bid'ah. Tuluy nu hadirna di suguhan gitu kan. Manya nyuguhan sodakoh bidah. Tuluy didinya maca salawat piraku maca salawat bidah hari mani. Aya maca Quran, manya aya maca Quran bidah. Tuluy silaturahmi sararya nya, piraku silaturahmi bidah. Aya nu disebut bidah kumaneh nu mana teh harti aya. Kah, cinta. Datuk kudu di hadisannya. Tinggal kieu nanyakeun anak. Mun aya nu nanyakeun ka urang hadis muludan, mana hadisna muludan, dasar-dasar muludan, ayeuna balik tanya ku urang ka manehanana. Kan? Ayeuna mah aing rek nanya ka si lain. Pan muludan tegas jelas nyaritakeun Nabi, emut ka Nabi, ngupingkeun dongeng Nabi, aing rek nanya ka si lain. Lamun jelema ngahaja hadir rek nganyahokeun Nabi. Ceuk si lain bid'ah teu. Kitu we. Lamun ayeuna urang boga ceuli ieu dipake ngadengekeun tentang Nabi, kumaha ceuk si lain bid'ah teu. Mulai nuan nyebut bidah mana lagi ditanya gitu mah nanya anak itu gitu mah tulus gara pek nanyakeun dalilna oge moal kaburu harti tong dilayanan ku urang kala ka urang teripuh gere urang teripuh nanyakeun ka para ustad naonnya ai dalil muludan ah karipu-ripu sia balikeun ku urang kamarane anana. Aye ceuk si lain gitu nganyahokeun tentang keagungan Nabi teh bidah. Ngadengkeun dongeng tentang Nabi bidah, gitu kan? Rek tentang kelahiranana, rek tentang naon bidah eta teh dolalah sasar. Hanya aye si rawing didengekeun. Aye film ditonton. Nah, si lain ge beuki geuningan. Tapi henteu bidah dolalah tah. Dan nu kitu padahal bidah mah deuleuh. Alajo film mah nepi ka jadwalna ge unggal peuting unggal beurang deuleuh ngagenggeng tipina ge bari mayaran istri. Tipina nganyu. Gitu kan? Dibelaan siga kitu tah. Hayang naon maneh teh kitu teh nepi ka nganyuk tipi teh nepi ka mayaran listrikna teh hayang ngadengekeun film gitu kan? Hayang lalajo film make panon, make celi, make waktu, make otak, make hati, make rasa, wah, make tanaga, make harta, kusi lain dicurahkan, saha, itu teh dilajan kusi lain teh, Nabi Muhammad lain, nah si lain kadinya teh ngabidahkan, dan ari iuk urang boga otak, boga hati, boga rasa, boga panon, boga celi, dipake nganyahukeun Nabi Muhammad ngadak-ngadak jadi bidah. Saha itu nu sasar teh sabenerna euy.
Nu disebut sasar-sasar. Saha nu sasar teh nu linglung teh, sasar teh linglung. Nu linglung teh saha? Kan? Kartos henteu. Jelas? Nah, gitu. Matak moal manggih saha wae para ulama ngaran ulama nu bener mah moal manggih nya. Anu komen miring kana muludan moal. Kabehana ge pasti bakal sedep kana muludan, kan? Pasti bakal ngeukeun muludan. Urang teh ieu teh muludan kikieun teh sabab urang nurutan kolot, nurutan guru. Di antawisna guru urang sadayana sanes ukur ti Garut tungkul ti mana-mana. Ya, di Jawa Barat mah geus inoho. Pangersana Eyang Nurhika, kan? Lajeng kaanapna pangersana Mama Sarkowi, Mama Nahrawi, eh? Pangersana Mama Nasuhi, Nasuhinya radhiyallahu anhum ajmain. Guru-guru lajeng palaputrana. Pangersana Mama Busrokawi. Pamungkersana Mama Sadi, Mama Toha, tuh, Mama Uye, tuh. Pan urang teh nyaho muludan teh tidinya. Mama keresek teh, Mama keresek, iya Mama Nahrawi radhiyallahu taala anhu. Apan caang keilmuanan. Caang, tuh. Malah karumahna kawalianana. Masya Allah. Saur Mama Eyang Cibaduyut. Mama Eyang Cibaduyut teh mantena nuju bujangan. Kantosna mantenana ngalap barokah ka Mama Keresek. Kantos ngalap barokah ka Mama Keresek. Mama Ciburutna kita janten ulama. Naon margina margi Mama Keresek aya kelebihan. Mama Cibaduyut teh turunan pamijahan, tapi Mama Keresek aya kelebihan, kan? Kenging maziyah anugerah ti Allah Taala lewat wasilah yang pamijahan. Saur Mama Cibaduyut sasasih di lebet guha anyeunanana langsung diwurukan ku eyang pamijahan langsung. Ilmu Quran, ilmu hadis, ilmu-ilmu kabeh fan-fan ilmu langsung diburusutkeun we harita ku eyang pamijahan. Kau make resek. Moy uninga ama Cibaduyut ama keresek kenging putuh anu luar biasa. Lewat eyang pamijahan, sementara putuh eyang pamijahan teh ama eyang Cibaduyut. Kan? Emang Cibaduyut enggal ngalap barokah eta. Hayang aya sanad eta, gitu kan? Sanak ka eyang Cibaduyut. Masyaallah. Padahal eyang Cibaduyut teh janten ulama. Masyaallah tabarakallah. Nah, itu guru urang sadayana, guru pribados. Urang teh saguru saya sadayana. Pan ieu teh eyang teh di Cirebon. Sami, pribados ge di Cirebon. Urang teh saguru saya ilmu sanasa, urang teh saturunan, urang teh nyaho muludan teh ti karuhun urang sadayana. Saha karuhun urang sadayana? Alhamdulillah. Lain jelema borod, tapi para wali-wali Allah. Lain jelema boron, tapi para ulama-ulama Allah. Sing syukur ka pangeran. Terus ke perkuat kurang. Terus ke ngancing harti ya kanu dimuludkeun ya. Sabab lamun ukur ayeuna urang ngararasakeun capek. Komo make rugi utang itung keluar duit biaya jeung sabangsana. Torojol paham anu anyar teh jol eureun muludan. Tapi lamun urang ngarti kanu di muludkeun teh saha anu di muludkeun teh kitu kan eta mah kajen beak nyawa oge kitu kan asa kurang keneh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wasallam. Ah gitu ya pribados teh da hayang ngadongeng teh lila ngan lain wayahna da ieu mah wayahna wayah es
Jadi kudu neangan momen nate ameh anteng ngadongengna. Ga? Wayah anu paragi hudang wayah anu paragi bentar. Ga? Nah, insyaallah ya, insyaallah kapayuna mudah-mudahan tiasa ngeriung deui urang sadayana. Sok sanajan sekelumit ya, mudah-mudahan ieu sing manfaat. Keur nu ngomongna jeung keur nu ngupingkeunana. Ya sadayana urang mulih ti dieu teh sing rebo ku barokah. Ku rahmat ku pangampura Allah sadayana. Sagala nu dipikahayang ku urang, nu dicita-citakeun ku urang ngaran hade mah dek urusan dunia, urusan agama, urusan akhirat sing diijabah ku Allah. Sing ditebihkeun tina sagala balai, tina sagala musibah, anu ebreh, nu teu ebreh, ditebihkeun tina kadzaliman kajahatan makhluk, nu ebreh, nu teu ebreh, ditebihkeun tina awon-awona takdir. Moga urang mulih teh sing rebo ku syafaat di junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim wa rabb an jami' ashabul qurab wa tabi'in wa tabi'i tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin amin ya rabbal alamin. Allahumma inna qad hadarna qira'ata maulidi nabikal karim fa'fid 'alaina bi barakatihi libasal 'izzi wa takrim wazkinna bi jiwarihi fi darin na'im wa na'imna fil jannah bin na'imil muqim. Allahumma inna nas'aluka bi jayi hadhan nabil mustafa wa aliha li sidik wal wafa kullana mu'inan wa mus'ifa wa bawina min al jannati ghurafa warzukna bi jahihi sallallahu sallam indaka ya Allah qubulan wa izzan wa sharafa. Allahumma inna natawassalu ilaik bi nabikal mukhtar wa alihil athar wa ashabil akhyar kafir anna dhunub wal awzar. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, wa ahrusna min jami'il makhawif wal akhtar wa ajma' baynana wa baynahu fi daril qarar wa taqabbal minna ma qaddamna min yasiri amalina fil ilan wal isra'an wa hamma bi rahmatik wa gfir lana innaka antal aful ghafar ya ghafar. Subhana rabbika rabbil izzat amma yasifuna salamun al mursalin walhamdulillah rabbil alamin wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam. الفاتحة. Kubul sadayana, kubul, kubul. Dicekapkeun sakitunya, hapunten tina keterlambatan margi macet. Mete ti Ciamis teh macetna teh panjang pisan, duangkeun. Ayana pribadas bade wangsul ya, moga sing lancar salamat doakeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.